mah kuat kasrodna ling gurat kene di dinya mah lamun tiluhur mah kuat naik. Tak si meula ka tukang tah. Si meula ka lieu, si meula ka luhur tah gararing. Gararing sok kamera da ieu tah kitu. Gararing teh geus loba letakan, teunang. Sok. Mana mau naik kandang pun itu dah sok sok naik ke jadi naik ke jadi mapai sok nulutik nulutik mentas nak yang kelayang cicing kelayang tak yang sok kaya nama ne mentas yang sok jadi lurun jaan sok. Sok moa ketak ai lepis mah loba panetean sok. Tanusiaan ya lepis pake nete yang. Sok yang muntas tah kitu yang. Sok kana leungeun siaan dah sabeulah. Suku teh. Tah kitu yang sok. Namun tak selain sok terus terus sok terus. Yang netan muntah sok kaluhur sok muntah sok sok muntah kaluhur sok muntah kaluhur sok sadayana muntah sok. Hei tarurun tarurun sok tarurun tarurun ala tarurun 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 anu dibungkusan kucoran sok naon sok sarai dan dibungkusan orang naon lah sok sok milian naon sok. Sakit tuh sok. Sok, enak kami mitian dari Tuhan Ab sok. Noi, noi, dia ingat naik.